Pertama eta bagus keneh lamun pemanasan teh, lamun manaskeun motor teh bagus keneh make pertama. Biasana pertama mah warnana teh semu biru gitu. Nya, ieu mah herang keneh di dieu di hareupeun teh, ieu mah bensin. Pak RW. Heureuy, heureuy Pak RW, heureuy ieu mah heureuy ih. Ngantong dianggap. Ieu mah mun motor. Di handap ge sami bodas. Oh. Biasana gitu lamun make pertama mah lamun make gigi opat ge duan gigi tekan. Tah ieu waris. Can nepi ka pomnya panginten. Mungkin tos aya di pom nya aya pertama. Nya atuh da leueut cai herang teh sae.